Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Like, subscribe, dan komen di channel ini. Wa nadhari mahtajali ta'amuli wa aksuhu huwa daruriul jali. Wa nadhari lan utai ngaran ilmu nadhari ma iku ilmu ihtaja kang butuh iya sima leta amuli kadue pamikiran nyatane ta'rif lan dalil. Leta amuli kadue pamikiran nyatane ta'rif lan dalil. Wa aksulan utai sabalike nadhari iku wa utaya akas ad-daruri ul jali iku ilmu daruri al jali kang pertela. Wa malan utawi ilmu wa malan utai maklum tasawur wa malan utai maklum tasawur opo bihi kalawan ma ila tasawurin maring majhul tasawur wusila kang den temuaken yud'a iku den aranan iya ma biqaulin syarihin kalawan kaul syarih. Pal tabtahil mangka becik ati-ati sira ing dalam ngabahas. Pal tabtahil mangka becik ati-ati sering dalam ngabahas. Wa mali tasdiqin bitu wasil wa malan utai malum tasdiki wa malan utai malum tasdiki nyatane dalil li tasdikin kadue majhul tasdiki li tasdikin kadue majhul tasdiki li tasdikin kadue majhul tasdiki nyatane natijah opo bihi kalawan ma tuwusila dan anggo nepungaken bihujatin kalawan hujah yu'rafu iku den aranan yasima li tasdik indal uqala mungguh pira-pira kang berakal nyatane ahli mantek. Paslun fi jawazil istighali bih. Paslun ari ieu eta pasal naon anu disebutkeun pasal dina kitab fikih na kitab hadis di mana bae sok loba paslun ai pasal-pasal teh naon cek dina sarah huwa fil lugati al hajizu baina syai'aini ari ngaran pasal cek lugoh al hajizu baina syai'ain penghalang di antara dua perkara. Jadi setiap tiap penghalang di antara dua perkara eta ngaranna pasal cek lugoh. Boleh dikata antara Mang Iqbal jeung Mang Udin di Lampung kapisah jeung Al-Futuhiyah ku laut Selat Sunda ta eta Selat Sunda boleh dikatakan pasal cek lugoh. Setiap tiap kapisah ataupun kapisah antara Mang Nanang jeung Teh Pupu gitu ya kapisah ku kobong eta ge pasal aya pasal aya penghalang. Dan naon bae setiap tiap penghalang eta pasal cek lugoh. Nah ku ayana paslun ditaripan ku al hajizu sedengkeun paslun mah nyata masdar ai al hajizu isim fa'il antara takrif al haji jeung mu'arrab paslun berarti berbeda ai paslun masdar ai al hajiju isim fa'il. Oh berarti
paslun teh bimakna pasilun, mangka dina makna paslun bimakna pasilun didinya aya majaz mursal min itlaqil masdar wa iradati ismil fa'il. Nu diucapkeun mah paslun masdar, nu diharapkeun mah pasilun. Naon anu mantak dirinya bisa disebutkeun majaz ku sebab aya korena, sebab teu meunang nyebutkeun majaz tanpa aya korena. Da ari majaz mah majazuhum kalimatun ustumilat irima nau qadudiat li'ul qatin qarinatin. Jadi paslun di manaan majaz mursal min itlaqil masdar wa iradat ismil fa'il teh ku sebab korenana ditafsirkeun ku al-hajid, sedengkeun coqaidah al mufassiru wal mufassaru muafiqun, antara anu ditafsirkeun jeung anu nafsirkeun kedeh muafakat, antara yang diinterpretasikan dan yang menginterpretasikan itu harus sesuai. Lamun paslun masdar al-hadid isim fa'il kan sesuai, berarti paslun di mana Pak? Silun. Otomatis didinya majaz mursal min itlaqil masdar wa iradati ismil fa'il. Mun ditakrir utliqal paslu alladzi huwal masdar wa urida bihi al fasilu alladzi huwa ismul fa'il majajan lugawiyan mursalan min itlaqil masdar wa iradati ismil fa'il atawa min itlaqil muta'allaq wa iradatil muta'alliq. Eta pasal cek lugo. Ayeuna naon ari ngaran pasal cek istilah. Di mana bae ngaran pasal Fathul Muin kayak kitu kayak ngabahasna. Lamun rek make surahan anu luas. Wapil istilah. Istilah di dieu lain istilah limantek. Istilah dia urfiah urfan aman. Umum. Sebab dina masalah pembagian majaz jeung hakikat kan kabagi opat cek Johar Maknun. Kilahuma syar'iun au urfi nahwu taqali hadrati sufi au lugawiyun wal majazu mursalu aw isti'aratun fa amal awal. Hakikat syariah, hakikat lugawiyah, hakikat urfiah urfan aman, hakikat urfiah urfan khoson. Nah, istilah di dia adalah hakikat urfiah urfan aman umum. Baik cek ahli mantek, cek ahli nahu, cek ahli sorof, cek ahli munadharah, cek ahli usul fikih, cek ahli mustalah hadis, seluruh ulama na'rifan pasal teh ku al-alfadul maksusatu adalatu alal ma'anil maksusati kasairi asma'i tarajimi. Pasal cek istilah ulama para ulama yaitu lapad-lapad anu khusus seperti eusina pasal teh wal khulfu lamun dina paslun fi sholatil maktubah eusina teh lapad-lapad khusus tentang salat. Anu ieu lapad-lapad khusus teh nuduhkeun kana makna-makna anu khusus seperti tarjam ngaran-ngaran tarjam seperti babun, far'un, khotimatun ngabogaan makna-makna khusus. Tah dina ieu pasal ajengan musonif bade mertelakeun jawazil istighali bih. Upami kurang dilelek-lelek mertelakeun wenangna katungkul memperdalam ngaji kana ilmu mantek anu dicampur ku bid'ah zalalah falasifah. Ari kitu ilmu mantek asabaraha? Ilmu mantek teh aya dua. Aya ilmu mantek filsafat, aya ilmu mantek ahlu sunnah wal jamaah. Masalah anu rek dibahas dina pasal ieu masalah ilmu mantek filsafat. Kumaha tentang ngaji kana filsafat? Mantek-mantek teh ilmu logika, ilmu filsafat. Nah, orang mengkaji filsafat seperti yang terjadi di universitas, perbanyakan di Universitas Tarbiyah ataupun di nyata di UIN, di mana-mana. Filsafat kan jadi kebanggaan ini. Nah, jurusan filsafat. Nah, padahal bagaimana kita mengkaji tentang ilmu filsafat? Nah, dina ieu pasal arek dibahas. Jadi dina ieu pasal sanes mertelakeun ngabahas ilmu mantek alusunnah. Da ari masalah ilmu mantek alusunnah wal jamaah seperti kitab Sulamil Munawwarah, Esa Ghazi, Tahlilul Qawaidil Mantiqiyah, Ar-Risalatus Syamsiyah.
itu mah mantek Ahlussunnah wal Jamaah hukumna geus teu kudu diperbincangkeun deui, eta mah fardu kifayah. Ngaji kana ilmu mantek kita fardu kifayah tuh tinggal dina jajaran katilu ti anak anu akur cetakan wa hadzal qismu la khilafa fi jawazil istighfar bal huwa fardu kifayatin ala ahli kulli iklimi. Masalah bagian anyata mantek Ahlussunnah wal Jamaah mah itu mah geus teu perbutan deui, yakni hukumna fardu kifayah ka setiap ahli daerah. Sakecamatan Lebak Gedong, sakecamatan Cipanas, satu daerah wajib kudu aya nu ngaji ilmu mantek. Lamun sakecamatan Lebak Gedong teu aya anu ngaji ilmu mantek, doraka sa Lebak Gedong kabeh. Teu beda nyolatkeun mayit ai fardu kifayah. Lamun aya mayit di Cikomara, kawajiban pikeun urang Cikomara mandian mayit, ngadusan mayit, mandian mayit, ngabungkus mayit, mikul mayit, nyolatkeun mayit, nguburkeun mayit. Lamun aya nu ngalaksanakeun ulah kutiluan ku saurang ge gugur eta dosa sakabehan ngan ganjaran pikeun ngalaksanakeun unggul. Begitu pula masalah ngaji ilmu mantek. Ilmu mantek Ahlussunnah wal Jamaah fardu kifayah. Wajib matuli bali jam'in idza fa'alal ba'du saqatal haraju anil baqin. Wajib kakabehan kudu ngaji ngan lamun aya sebahagian anu ngaji sakecamatan Lebak Gedong upama di Al-Futuhiyah doang anu ngaji gugur eta dosa salebak Gedong kudu ngaji mantek ngan ganjaran pikeun ngaji mantek kungkul nu teu ngaji mantek kabagian ngan lamun teu aya saurang-urang acan total teu anu ngaji kana ilmu mantek doraka kabeh sebab ngajikan ilmu mantek Ahlussunnah wal Jamaah hukumna fardu kifayah. Teu beda lamun total teu anu nyolatkeun mayit saurang orang acan doraka kabeh. Tapi lamun aya nu nyolatkeun kana eta mayit anu ngabungkus mayit berarti ganjaran pikeun ngalaksanakeunana berikut amplopna na nyolatkeun mayit mah. Tak jadi dina ieu pasal teh rek ngajelaskeun heula tentang ilmu mantek filsafat. Mana mantek filsafat? Seperti anu tercantum di dalam kitab Tawali, Matoli, Al-Mawaqif, Al-Maqasid dan kitab-kitab filsafat seperti Pluto, Aristoteles yang dijadikan kebanggaan-kebanggaan di universitas-universitas. Tak masalah ngajikan mengkaji ilmu mantek seperti itu bagaimana hukumnya? Ceki musonib wal khulfu fi jawazil wal khulfu masdar khulfu bimana ikhtilaf. Wal khulfu ari perebutan ulama, perbedaan pendapat ulama dina masalah wenangna, haramna, sunahna katungkul mengkaji memperdalam ilmu mantik filsafat anu dicampur ku filsafat itu ala salah satin aqwalid terbagi kana tilu kaul. Kadang-kadang dia salah pemahaman ngaji mantek macana haram. Eta mantek nu mana nu haram? Mantek filsafat. Tak eta mantek filsafat pun terbagi tilu. Adapun mantek kurang yakinkan ieu mah Ahlussunnah wal Jamaah mantek Ahlussunnah wal Jamaah fardu kifayah. Tak anu diperebutkeun ku ulama dina masalah mengkaji, memperdalam, belajar, melajar masalah ilmu mantek filsafat itu terbagi tilu kaul. Ulama pun berbeda pendapat. Pertama, Ibnu Shalah wa Nawawi haram Ibnu Sholahi mangka Imam Ibnu Shalah. Siapa Ibnu Shalah? Al-Hafidh di Nasarah wa huwa al-hafidul faqihul wari'uz zahidul arifu bitafsir wal usul wan nahwi al-kurdiyul asli nazilu Dimashqa Taqiyuddin Abu Umar Usman bin Shalah Abdurrahman. Jadi Ibnu Shalah itu adalah seorang al-hafidh. Al-hafidh ahli hadis. Anu disebutkan al-hafidh man hafadhal hadisa mi'ata alfi hadisin, manusia anu katalar 100.000 hadis. 100.000 hadis kakarak boga titel al-hafidh. Lamun Bukhari, kutubus da Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmidzi dihijikeun kabeh kutubus sitah, bahkan ditambah kitab Musnad Imam Ahmad, ditambah Muwatta can aya 100.000 hadis. Kecuali dikumpulkeun jeung kitab baris. Tah katalar 100.000 hadis eta dugi kana pangkat al-hafidh. Lamun geus di atas 100.000 hadis kaya ning 300.000 hadis maka disebutkeun hujjatul Islam seperti Imam Ghazali. Katalar hadisna 300.000
Orang berbolo hadis arba'in ketika talar gitu. Taya Imam Al-Hafidh Ibnu Shalah, ulama besar penerus perjuangan mazhab Imam Syafi'i, Wan Nawawi dan Imam Muhyiddin Nawawi, apalagi Imam Muhyiddin Nawawi, seorang ulama besar, mujtahid manyetap, mujtahid tarjih, bari anjeunna teh wali kutubul auliya, tah cek Imam Ibnu Shalah jeung Imam Nawawi haram ngaji karena ilmu mantek anu dicampur ku bid'ah dhalalah filsafat. Cek Ibnu Shalah jeung cek Imam Nawawi haram ngaji belajar mengajar ilmu tentang filsafat. Mereka mengharamkan bukan sekadar perkataan mengharamkan, tetap mempunyai argumentasi yang kuat. Kenapa Imam Ibnu Shalah dan Imam Nawawi mengharamkan? Dalilna di Nasarah, fal ahsanu ayyuqala qaulu harrama yana wa wajhu tahrimihim al istighala bihi annahu haitsu kana makhlutan bi dhalalatil falasifati yukhsha ala syakhsi idza staghalla bihi ayyatamakkana min qalbihi ba'dul aqaidi zaigati kama waqa'a dzalika lil mu'tazilati. Fal ahsan, dalil terbaik anu mengatakan Imam Ibnu Shalah jeung Imam Nawawi ngaharamkeun kana ngaji ilmu mantek filsafat, annahu sanyana kalakuan haitsu kana makhluton, andai kata itu ilmu mantek dicampur dengan sesat-sesatnya filsafat, yukhsa dikhawatirkan, dipikasieun, dipakai khawatir ka hiji jalma bila mana katungkul kana eta mantek filsafat sok sieun tumi batu mancep dina hatena ieu aya sebahagian akidah anu sasar seperti akidah yang terjadi kepada kaum Mu'tazilah. Umat Islam golongan Mu'tazilah banyak yang sesat karena mereka memperdalam ilmu filsafat. Seperti para profesor doktor di Indonesia anu di universitas Islam zaman ayeuna merasa bangga dengan ilmu filsafat, ternyata akhirnya sasar. Keluar tina Ahlussunnah wal Jamaah sekalipun mengklaim dirinya Ahlussunnah wal Jamaah, tapi di dalam akidahna geus pesot. Istaghfar. Intina nu mantak Imam Ibnu Shalah jeung Imam Nawawi ngaharamkeun kana ngaji ilmu mantek filsafat khawatir ka bawa sasar gitu. Cek Ibnu Shalah jeung Imam Nawawi wa qala qaum, kadua kaum, cek kaum yani Imam Ghazali wa man tabi'a. Imam Ghazali seorang ulama ahli fikih, ulama ahli tasawuf, hujatul Islam, sekaligus beliau ahli filsafat, ahli mantek. Cek Imam Ghazali waman tabi'ah beserta ulama-ulama yang mengikuti searah dan sejalur dengan Imam Ghazali, yang bagi ayyuk lama, sebaiknya ilmu mantek filsafat itu diketahui sebaiknya. Jadi kalimat yang bagi sedangkan cekoidah madatul inbigo hakikatun fil mandub wa majazun fil wujub. Madah imbigo yang bagi inbigoan, inbago yang bagi inbigoan, lamun di mana wajib eta majaz, di mana an sunnah hakikat. Jadi guys, yang bagi ayu lama sunnah mengkaji ilmu mantik filsafat. Cek Imam Ghazali, sebaiknya ilmu filsafat itu dikaji. Naon Imam Ghazali anu mantak nyebutkan berani bahwa ilmu mantik filsafat itu harus kita kaji, harus kita perdalami. Beliau pun mempunyai argumentasi min anna man la ma'rifata lahu bil mantik la yusaku bi ilmihi. Manusia yang tidak tahu ilmu mantik, sehebat apapun ilmu fikihnya, sehebat apapun ilmu tafsir dan hadisnya, kalau dia tidak tahu ilmu mantik, la yusaku bi ilmih, tidak perlu dipercaya 100% ilmunya. Maksudnya ay al-wusuq tam, tong totalitas, tong percaya teuing ke seorang ulama, seorang kiai anu bisa ngaji tapi tidak bisa ngaji mantek. Gitu cek Imam Ghazali. Kumata berarti di dia mu'aradah tahqiqiyah. Cek Ibnu Shalah, Imam Nawawi haram. Cek Imam Ghazali sunnah. Berbeda pendapat
mangka diputus ku kaul katilu wal qaulatul masyhuratus sahihah jawazuhu likamilil qarihah. Kaul anu masyhur, naon masyhur? Bisababi kasrati qailiha, sebab banyak orang yang mengatakannya. Para ulama seueur nu ngomongkeunana, cek paribasur masur ka urang lembur, geus katorta ka urang kota, kabeja ka urang Nanggara, geus ka sorangan heang ka urang kota Tangerang jeung ka Karawang, ka mana-mana kabeja, eta ngaranna masyhur. Bari soheh, menurut kaul anu masyhur bari soheh, masalah mengkaji ilmu mantek filsafat jawazuhu likamilil qariha, wenang. Arti wenang, ngaji nak teu menang ganjaran, ninggalkeunana teu menang dosa. Tuh mah wenang soteh boleh, kalimat boleh, bukan halal, bukan haram, boleh hanya untuk orang-orang kalangan tertentu, yaitu satu, kamilil qariha. Manusia yang dibolehkan untuk mengkaji ilmu mantek filsafat itu kamilil qariha, sempurna akalna, cerdas otakna, mumarisi sunati wal kitabi, dan punya tujuan untuk memperdalam ilmu Al-Quran dan hadis. Berarti menurut kaul masyhur soheh bahwa mengkaji ilmu mantik filsafat itu diperbolehkan bagi orang mempunyai kriteria tertentu. Siapa dia? Kamilil qariha, cerdas otakna dan punya tujuan memperdalam Al-Quran dan hadis. Silahkan. Naon tujuan anak? Liyah tadi bihi ila shawab, supaya jalma anu mengkaji ilmu mantek filsafat kamilil qariha, sampurna akalna, bisa mendapatkan petunjuk kepada benar dengan ngajinya ilmu mantek filsafat. Naon sebabna? Li anna man lam ya'rifi syarra yaqa'u fihi, karena orang yang tidak tahu buruk maka dia akan terjerumus kepada dalam keburukan. Orang yang tidak tahu salah dia akan terjerumus kepada kesalahan. Kalau sudah tahu, oh ini mantek filsafat, ini mantek yang benar, maka dia akan bisa memilih ini yang benar, ini yang salah. Nah, tapi kamilil qariha, sempurnakan. Ari urang boro-boro ku ngaji mantek filsafat, ngaji ilmu mantek Ahlussunnah wal Jamaah ge can bisa. Geus gampang ngaji ilmu mantek filsafat batur mah, ilmu mantek Ahlussunnah wal Jamaah bae anu bener. Geus menguasai sulam, menguasai esagozi, menguasai tahdhib, tahrirul qawaidil mantikiyah, menguasai tingkat tinggi kitab samsiah, silahkan kakarak mau untuk cara perbandingan. Tapi ge boro-boro zaman kiwari, tapi kumaha lolobana? Ya di sekolah lolobana ilmu mantek Ahlussunnah wal Jamaah tidak bisa, mereka sudah mengaji filsafat Pluto, Aristoteles, akhirnya mereka sendiri sesat. Loba, tidak ada Tuhan. Nyebutkan al-alam qadim, alam ini dari dulunya juga ada dan tidak akan terjadi kiamat, ini hanya perubahan alam. Itu akibat filsafat. Terus kan bahkan jadi kebanggaan dah taros Agusta di universitas. Filsafat dipakai kebanggaan. Sementara mantek Ahlussunnah wal Jamaah teu bisa, aing ngaji ilmu filsafat batur dikaji. Mantek wajar eta mahasiswa loba nu sasar ge.